Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menuju ieu si Pait. Di mana Bapak? Tuh aya mah eutikna tuh. Muncang si Pait. Hori. Iya tah, nu ieu tah alus mah. Wah. Tan belah dieu. Tayu ngelitik sok ini bin nanti dah ayo ayah itu teh ayah di mana pak apa di mana dia abdi oh di dia ye tangkalna. Ya, bos, gimana ya? Di Bayangbong. Bayangbong. Cilawu. Cimaung. Ya. Tukang male. Jauh, bos. Di mana ya, bos? Kang Sapaku. Tik deui nya euy. Si Pait ori. Batok nage, woi. Di kang ya imanya. Ngeri kieu. Gede nan wae sapa. Tuh mah musim daya tangga rek naik mah. Aya tanggana moal hese. Emang muslim. Ya, di Sumedang. Di Sumedang itu.